Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama amilin, imaman muttaqin, sareng muttaqin, mudah-mudahan urang sadayana dipaparing ilmu anu ageng bermanfaat dunia wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Di malam kesempatan ini yang penuh dengan kebahagiaan bagi yang merasa bahagia, bagi yang tidak bahagia, mudah-mudahan di malam kesempatan ini Allah memberikan kita kebahagiaan. Karena yang akan kita bahas ataupun kita dengarkan ataupun kita kaji di malam yang berbahagia ini ada 3 nabi. Yang pertama Nabi Ibrahim alaihi salam, yang mana kisah Nabi Ibrahim sudah kita bahas dalam ayat sebelumnya, yaitu Nabi Ibrahim alaihi salam dia mempunyai 2 istri. Karena Allah menciptakan makhluk, ada suaminya baik, istrinya pun baik, yaitu Nabi Ibrahim alaihi salam. Ada istrinya baik, suaminya tidak baik, yaitu Fir'aun dan Siti Asia. Ada juga suaminya baik tapi istrinya tidak baik, yaitu Nabi Lut alaihi salam. Lalu yang menjadi pertanyaan, kita milih apa? Yang pertama, istrinya baik, suaminya pun baik. Tapi yang menjadi catatan, Nabi Ibrahim istrinya 2. Siapakah istri Nabi Ibrahim yang solehah tersebut? 2 istri Nabi Ibrahim, dua-duanya solehah. Yang pertama istrinya bernama Siti Sarah, yang kedua bernama Siti Hajar. Siti Sarah adalah istri yang sangat luar biasa, keluar dari kebiasaan istri-istri di dunia. Bahkan dia adalah istri pencetus dunia yang membolehkan suaminya untuk menikah lagi. Itu perlu kita ikuti kalau ingin menjadi Siti Sarah. Apakah wanita di sini siap untuk menjadi Siti Sarah? Atau mau jadi istri Nabi Lut? Pilih di antara 2. Kalau menjadi istri Nabi Lut seperti istri Nabi Lut, neraka.
Kalau mau menjadi seperti Siti Saroh, surga, pilih surga atau neraka? Jawab oleh hati kalian masing-masing. Karena Siti Saroh itu adalah istri yang sangat cantik, luar biasa. Sehingga Nabi Ibrahim alaihi salam takut kehilangan istrinya karena begitu cantik dan luar biasa. Akhirnya di kota Mesir, bakat Nabi Ibrahim sieun kehilangan ku istrina, amanat kabozona Siti Saroh. Lamun Raja Dolim di kota Mesir nanya, maka jawab ku anjeun ulah loba ngobrol jawabana, kajen kukuring dijawabna. Maka ketika Raja Dolim di kota Mesir naros ka Nabi Ibrahim, nah ieu teh saha teu diwaler istrina. Sabab syariat kapungkur, lamun aya raja bogoh ka saha wae, komo ka patih ka anak buahna, mangka kudu diceraikeun. Istrina jadi milik saha raja. Itu nak syariat baheula. Istri Nabi Daud 100, istri Nabi Sulaiman 1000, istri raja baheula kaisar di Cina 3000. Geraha di kolor na eta. Jadi Raja Dolim itu pagaweana aya awewe erek boga salaki komo henteu kudu dipilih ku manehna. Mata cek Nabi Ibrahim ieu teh dulur kuring. Sugan teh erek ngajauhan ka Siti Saroh, tapi Raja Dolim gegeh komo dulur anjeun mah atuh ku kuring ieu awewe erek dipilih. Ngan kulantaran Siti Saroh bukan istri biasa. Dia adalah istri yang soleha, yang selalu beribadah kepada Allah. Dia berdoa kepada Allah, ya Allah, jangan sampai kehormatanku ataupun tubuhku disentuh oleh Raja Dolim. Ketika Raja Dolim erek nyabak Siti Saroh, ngadak-ngadak eta raja teh pengkor, ngadak-ngadak leles. Dua kali narek dicabak Siti Saroh teu bisaeun leles. Katilu kalina nepikakeun ka 4 kali 5 kalina teu bisaeun. Sabab doa Siti Saroh ngadoa ka Allah hoyong dijaga kehormatanna ti raja anu dolim. Akhirna cek eta raja, wahai Saroh anjeun boga doa naon sehingga keun kuring teu bisa mencium, membelai, memeluk 6 salapan anjeun. Sabab cek Siti Saroh kuring boga pangeran kuring jeung pangeran anjeun yaitu Allah. Cek eta raja cageurkeun panyakit kuring. Lamun anjeun bisa nganyageurkeun panyakit kuring, maka ku kuring anjeun bakal dihadiahan nyaeta mangrupa amat. Nya akhirna Siti Saroh ngadoa di ka Allah, raja ngadak-ngadak cager sabada ngadoa na Siti Saroh. Akhirna Siti Saroh dipasihan hadiah nunamina amat, nunamina Siti Hajar. Eta Siti Hajar teh jadi Raden Siti Saroh. Kaperyogian Siti Saroh dibantos ku Siti Hajar. Mata ulah sudon kanu sok nyandung teh eta teh nandakeun suami cinta ka pamajikanna supaya pamajikanna teh capek mengerjakan pekerjaan rumah. Ame aya nu ngabantuan lamun boga 2 pamajikan. Nu saurang geuseuh, nu saurang gegero. Itulah kebijaksanaan seorang lelaki. Adil teu? Adil. Nu hawak mah awewe palaki opataneun aya ku sorangan. Nu akhirna kulantaran Siti Hajar ngaladena kapake masakna sae, akhirna Siti Saroh rasa minder.
sabab dina yuswa kosepuh anjeunna rumaos teu tiasa masihan murang kali ka Nabi Ibrahim sabab secara medis Siti Saroh monopos mandul. Kulantaran sakitu cek Siti Saroh teh hampura kang abdi teu tiasa ngabingahkeun ka akang. Tapi sok sanaos kitu supaya keluarga urang sempurna susuganan we ngagaduhan keturunan kersa teu akang nikah sareng Siti Hajar. Cek Nabi Ibrahim, cintaku hanya padamu. Maaf aku tidak bisa karena sudah ada yang memiliki yaitu dirimu, karena sudah ada yang punya, terkecuali mau jadi yang kedua. Ulah gitu kan, cinta mah cinta, tapi urang teh demi kebahagiaan. Dipaksa Nabi Ibrahim aku Siti Saroh kudu naon deui? Nikah deui. Lalaki zaman ayeuna mah teu dipaksa hari dan sorangan. Kulantaran dipaksa ku Siti Saroh, akhirna Nabi Ibrahim nikah sareng Siti Hajar. Sabadana nikah sareng Siti Hajar, teu kungsi lami Siti Hajar ngandung reuneuh. Sabager-bagerna istri ningali kamesraan Nabi Ibrahim sareng Siti Hajar teu kiateun Siti Saroh teh. Akhirna saul Siti Saroh, kang wayahna abdi teh ngijinan ka akang nikah teh sugan teh moal kieu geuning anggar teu kuat. Da teu bisa dibohongan rasa cemburu mah. Dari aweh mah gede naona cemburuna. Awewe teu bisa nyebutkeun rasa cemburu, tapi awewe bisa nyebutkeun rasa cinta. Lamun awewe mah heula, mun awewe ayeuna mah nemak pangheulana. Akhirna diinditkeun Siti Hajar ka hiji tempat nepikakeun aya istilah sa'i sofa sareng marwah, sabab Siti Hajar merjogikeun cai itu kisahna ke kapayunan nya ulah dibahas ayeuna. Beres ditinggalkeun ku Nabi Ibrahim, saha teh Siti Hajar teh nepikakeun ngalahirkeun Nabi Ismail. Ku barokah kasolehan Siti Saroh ngidinan kana janten carogena nikah deui. Walaupun akhir-akhir nama tetap Siti Saroh teh aya rasa cemburu, tapi ku Allah dipasihan anugerah eta Siti Saroh dugi kakeun nyimpen Nabi Ibrahim bahwa ceuk dina kita empenan kami rek masihan ka anjeun murang kali bahkan ti Siti Saroh. Dipikakeun disumpingan ku dua malaikat nyaeta anu namina Nabi Ishak alaihi salam. Ketika Siti Saroh nguping berita bahwa Siti Saroh bakal hamil, bakal gaduh murang kali, aya sedikit teu percaya. Sabab kuring teh geus kolot, cek syariat mah pirang kuring bakal boga budak, tapi kulantaran yakin kawasana Allah bisa maparin budak, ilaha wae waktosnana. Sabab kasih sayang Allah pasti bakal dibikeun ka hambana anu bener-bener menta ka Allah. Siti Saroh ge terus-terusan ngadoa ka Allah sabada Siti Hajar ngalahirkeun putrana nyaeta Nabi Ismail. 14 tahun sabada ngalahirkeun Nabi Ismail. Nabi Ismail geus 14 tahun, Siti Saroh alhamdulillah ngandung Nabi Ishak alaihi salam. Lahir ke alam dunia Nabi Ishak, wa wahabna lahu, kami cek Allah ka Nabi Ibrahim alaihissalam rek masihan ka anjeun Ishaq wa Yaquba, bahkan sabada Nabi Ishak tos dicarioskeun ku Allah Nabi Ishak bakal ngagaduhan murang kali nyaeta Nabi Yaqub alaihissalam. Nabi Ishak dibikakeun tumbuh besar, bahkan para nabi seseueurna lahir turunan Nabi Ishak alaihi salam sareng Nabi Yakub alaihi salam, termasuk Nabi Yusuf,
Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Musa, Nabi Isa itu adalah keturunan Nabi Ishak dan Nabi Yakub alaihissalam. Dari tadi itu nanti Nabi Ibrahim, mata pantas Nabi Ibrahim alaihissalam disebut nage Abul Anbiya, hartosna bapakna pirang-pirang nabi. Nabi Isa tumbuh dewasa, dugi kaken anjeunna nikah. Masya Allah kana lam yasha lam yakun. Nabi Isa nikah ngagaduhan 2 urang kali. Nuka hiji namina Al-Ais, Ain ya sod nganggo alif lam, Al-Ais. Nuka 2 putra Nabi Ishak namina Nabi Yakub alaihissalam. Ketika Nabi Ishak gaduh putra 2, hiji namina Al-Ais, 2 namina Yakub, tapi Nabi Ishak lebih mencintai kanu jadi rakakna nyaeta Al-Ais, tapi istrina Nabi Ishak lebih mencintai ka Nabi Yakub alaihissalam. Dugi kakeun Nabi Ishak kulantaran anjeunna seueur ceurik sieun ku Allah, serta karuk ka Allah, dugi kakeun socana leungit hihideungna kurang ningal, kurang awas ningalna. Suatu saat Nabi Ishak nuju di kamar miwarang kanu janten murang kalihna. Cek Nabi Ishak ka bojona nyarios ieu mah, lamun bahasa urang mah pangwartoskeun ka Al-Ais, kuring teh hoyong tuang sareng daging hasil tina boboroan anjeunna. Kakupingan ku istrina dan nyarios ka istrina, tapi istri Nabi Ishak lebih mencintai ka Nabi Yakub. Dijadikan kesempatan ku istrina Nabi Ishak diwartoskeun ka Nabi Yakub jeung Al-Ais, bahwa bapak anjeun teh aya kahoyong hayang hasil boborohan aranjeun. Nu akhirna kumaha kecerdasan Nabi Yakub mung eleh, tegesna mung ayeuna dijauhan pun jadi bapana, kumaha carana bapana supaya ngadoakeun nyata Nabi Ishak. Al-Ais mah resep moro neangan heula boboroan. Ari Nabi Yakub mah teu kudu moro, jauh-jauh lila nu aya we dina kandang dipencit ku Nabi Yakub. Sabada dipencit terkenal Al-Ais teh badanna seueur bulu. Ari Nabi Yakub sabada mencit hiji domba upami ayeuna, wallahu a'lam teu dicarioskeun satona nama ngan meureun lamun moro mah moal jauh tina mencek atawa domba atawa kelenci nya. Sabada mencit nganggo acuk anu seueur buluna, kan kapungkur mah acuk teh tina bulu-bulu kitu nya. Wow, geuning sok aya sok disombongkeun lamun ayeuna mah baju tina naon? Tina sutra gitu kan ya. Tina wol, tina bulu domba gitu. Tak ulah sombong, domba ge teu sombongnya make baju loba buluan. Dicanda tuangeun geus dipasak ku Nabi Yakub, ku Nabi Ishak disanggakeun ka Nabi Yakub. Ditaros ku Nabi Yakub teh ari anjeun teh saha? Diwalar ku Nabi Yakub. Cara pertarosan Nabi Ishak teh kuring teh anak anjeun. Sangkaan Nabi Ishak mah eta teh Al-Ais, putra anu dipikanya aku Nabi Ishak. Padahal Nabi Yakub disanggakeun dituang sabada dituang Pak, doakeun abdi cing maslahat dunia sareng akhirat. Akhirna didoakeun eta Nabi Yakub ku Nabi Ishak. Nu meunang doa teh saha? Nabi Yakub alaihis salam. Sabadana kitu sumping Al-Ais, Pak
Ari bapak tadi nuang-nuangan ieu di mana daging? Ari manawi teh anjeun nganterkeun naon teh? Daging teh da dicabak pandangan nama seueur padahal Nabi Yakub mangko baju tina bul tapi sorana cenah asa sanes anjeun Nabi Yakub da maklum Nabi Ishak tos teu patos nina tidinya timbul rasa hasud di Al-Qais lamun seandaina Nabi Ishak ngantunkeun ceuk saate ceuk Al-Qais maka kukuring eta Nabi Yakub rek dibunuh. Jadi tong aneh lamun dugi kakeun ayeuna loba adi lanceuk jeung dulur para saya ternyata tiba heulang geus aya. Jadi terlambat adi lanceuk zaman ayeuna para saya. Geus kapeulaan ku para calon nabi ge tiba heulang aya rasa hasud. Kulantaran apaleun istrina Nabi Ishak bahwa Nabi Yakub teh erek dibunuh ku Al-Qais menjadi rakana. Akhirna eta istrina Nabi Ishak sumping ka Nabi Ishak, Pak, saena kumaha upami kieu tos we ayeuna mah Nabi Yakub teh urang cenah hijrah, urang cenah angkat ka pamana ka negara naon? Nya ka negara anu mana eta negara teh Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis. Mata pertama banallahu bainal muqaddas yaitu Nabi Yakub alaihissalam. Nu ngabangun Baitul Muqaddas itu adalah Nabi Yakub alaihissalam. Kasaha kapamana namina Laban. Akhirnya Nabi Yakub diutus ku Nabi Ishak kudu angkat ka kota Palestina kudu jadi pamana. Sabab apa situasi kondisi bisi Nabi Yakub dibunuh kudu jadi sahana. Rakana Al-Qais angkat eta Nabi Yakub ka mana kan jadi pamana ka kota Palestina. Ternyata pamana Nabi Yakub ngagaduhan urang kali 2 istri garelis. Biasa kalau kita mata saling memandang maka hatilah yang berbicara. Ketika pandangan pertama Nabi Yakub alaihissalam memandang putra pamannya yang pertama bernama Laila, yang kedua bernama Rohilah. Tetapi ketika Nabi Yakub memandang di antara 2 perempuan tersebut, yang paling dicintai oleh Nabi Yakub karena yang paling cantik di antara 2 istri tersebut yaitu bernama Rohilah yang menjadi adiknya Laila. Akhirna kumaha nyarios we ka pamana. Nah, itu ari lalaki gentleman mah. Nya aya kahayang teh ulah datang ka budakna fitnah nafsu, tapi datanglah ka orang tuana. Lamun urang bener-bener rek niat qabil tu nikah wa tazwijah bil mahril madhkur halal. Datang ka kolotna. Pak, abdi aya ka hoyong. Hoyong naon? Abdi cinta resep cinlok lah, cinta lokasi. Kasaha ka putra bapak. Kasaha kan putra bapak, putri bapak teh aya 2. Hiji rakana Laila, 2 Raina Rohilah. Abdi cinta pisan, cinta bingit anu dipikat cinta ku abdi teh Raina Rohilah. Cek nu jadi pamana teu tiasa. Antu jauh wija ngawin anu jadi rakana kobla sameme nu jadi adina. Towakan ngawin nu jadi adina lagu nu jadi rakana candika dikawin. Dalam arti temenang ngaluncatan nu jadi sahana lanceukna ngalekahan tapi kudu lanceukna heula dikawin. Atuh Pak kan kurang bogoh keneh ka sahana ka adikna. Wayahna wayah ti kudu ka saha lanceukna heula. Naon mas kawina 7 tahun ngangon domba. Jadi teu langsung kawin pas rek niat rek naon teh. Kawin teh berjuang heula ngangon domba 7
Jadi ulah disangka jalmi anu dipikat cinta ku Allah hidupna senang, tenang, bahagia, mulus rahayu, berkah selamat, ulah disangka gitu. Justru terkadang orang yang dicintai oleh Allah, orang yang Allah akan jadikan bahagia dunia akhirat, dia itu diuji oleh Allah dengan beberapa ujian. Kawin geus mangsereng bogo kudu nganggon heula lain 1 tahun 2 tahun lain sampai 2 poe sabulan 2 bulan 7 tahun nganggon domba akhirna nganggon domba geus 7 tahun nganggon domba kawinana ge ulah langsung ke adina padahal di bobohan mah nu bari dipika boga mah sahana adina wayahna kudu kawin heula ka saha lanceukna nu namina Laila walaupun kurang aya rasa bogo. Tapi aneh Nabi Yakub cacak ning teu bogoh kanu nu namina Laila tapi boga budak sainggakeun ngahasilkeun murang kali genap murang kali itu teu bogoh kumaha bogoh nya hiji namina Raubil itu adalah putra Nabi Yakub di Laila. 2 namina Samun, 3 namina Lawi, 4 namina Yahuja, 5 namina Jailun, 6 namina Iskar. Jadi putra Nabi saha Yakub di Laila anu tadina kawina kurang bogo tapi boga budak sabaraha genap. Masya Allah kana lam yashalam yakun geus 7 tahun tidinya Nabi Yakub diperbolehkan oleh pamanna nikah karayina jadi turun ranjang itu syariat Nabi Yakub menang dikawin adilan cek tapi syariat Rasul mah teu tiasa nya ngawin adilan cek kajaba salah sajina dicerai atanapi mah maut gitunya teu meunang dihijikeun lamun syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syariat Nabi Yakub menang adi lanjut dihijikeun dikawin 2 ngan syaratna meureun tadi kudu ngawin heula naonna lanceukna nikah sareng Rohila maklum jeung anu dipika bogo itunya nikah penuh dengan kebahagiaan Nabi naon teh Nabi Yakub tapi dikersakeun nikahna sareng Rohila eta Nabi Yakub cacak bogoh ka saha ka Rohila teu dianugerahan murah kali nu sainggakeun Rohila teh ngagaduhan ayeuna budak budak lain amatnya namina Bulha ku Rohila teh amatna Rohila teh titah dikawin ku saha ku Nabi Yakub nu sainggakeun eta Nabi Yakub nikah sareng amatna Rohilah nya eta nu namina Bulha nya ngahasilkeun deui naon budak saha teh Nabi Yakub alaihi salam tadi kan putra Nabi Yakub teh sabar hiji genap nik ditikahkeun ku Rohilah teh jeung amatna itu hebat awenya urang rumasa teu boga budak anggeus dikawinna amat buka budak sabaraha 2 jadi jumlah sabaraha putra Nabi Yakub 8 eta Laila ge mung eleh kuring oge cenah boga naon amat namina Zulfa ditikahkeun deui ku Rohila ge ka Nabi Yakub amatna teh nepikakeun ngahasilkeun deui budak sabaraha hiji 2 8 tambah 2 10 lengkap ta Nabi Yakub boga pamajikan 4 2 lama 2 merdeka hebat pisannya itu turutan Nabi Yakub siap pamaget nurutan istri setuju Nabi Yakub alaihi salam mempunyai istri 4 anak 10. Wais, masya Allah kana salam Yakub. Tetapi Rohila istri yang solehah
dia pun tidak berhenti berdoa kepada Allah. Tetap dia ingin dianugerahi anak yang soleh ataupun solehah. Sehingga Allah menjawab doanya Rohila. Dia mempunyai 2 putra yang bernama Nabi Yusuf alaihi salam dan Bunyamin. Jadi Nabi Yusuf jeung Bunyamin mati Rohila anu telat gagaduhan mulang kalina. Tapi kunaon hikmahna Nabi Yakub cinta pisan ka Rohila, sabab Nabi Yakub uninga bahwa anak keturunan Rohila bakal menghasilkan nabi, yaitu bernama Nabi Yusuf alaihi salam, yang wajahnya populer dan terkenal, yang rupawan mantap luar biasa ajib pokoknya nama. Wa kullan ja'alna salihina, sehingga Allah jadikan mereka itu putra-putra Nabi Yakub alaihissalam orang-orang yang soleh. Berarti lengkap sudah putra Nabi Yakub alaihissalam berjumlah 12. Maka ketika Nabi Yusuf mimpin, ya idqala Yusufu li abihi ya abadi inni ra'aitu ahada asyara kaukabau wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Nabi Yusuf ningali 11 bentang eta teh dulur-dulur adi lanceukna nu ka-12 Nabi Yusuf alaihi salam sadayana sujud. Panjang deui kisah Nabi Yusuf lamun kurang dibahas. Oke, aya kisah kapayuna pisah Nabi Yusuf, kemesraan dan romantis Nabi Yusuf sareng Siti Az-Zulaikha. Kembali kepada Nabi Ishak dan Nabi Yakub. Ternyata kalau kita ingin mempunyai keturunan yang soleh dan soleha, maka usahakanlah kita sebagai calon orang tuanya menjadi orang tua yang soleh dan soleha, sehingga ja'alna solihina ambiya'a, keturunan-keturunan Nabi Yakub dijadikan ku Allah orang-orang yang soleh, bahkan laingan seukur soleh, bahkan dijadikan nabi seseorang kaum Bani Israel itu di keturunan Nabi Yakub alaihi salam. Maka pantas ketika lahir baginda Nabi gotik keluaran ti golongan Quraisy sanes ti Bani Israel. Ya, orang Bani Israel ngaraoskeun sirik kasaha ka baginda Nabi, bahkan teu narimakeun Nabi adalah nabi terakhir. Sabab seseurna keturunan Nabi itu ti Nabi Yakub nyaeta orang Israel. Israel teh pedah Nabi Yakub, Nabi Isa, Nabi Musa. Israel teh kan berjalan. Ieu teh cek sapalihna peuting, cek sapalihna pangeran. Jadi jalmi-jalmi anu sok berjalan ke Allah. Itunya. Jadi mana Bani Israel itu keturunan orang-orang yang selalu berjalan kepada Allah, terutama di waktu malam. Jadi tukang ibadah, baheula mah orang-orang Bani naon teh Israel da keturunan para nabi. Ngan beh dieuna disalahgunakeun, salah pahamkeun. Timbul weh keturunan Yahuda nu dikakeun populer ayeuna nu namina golongan Yahudi atau teh Yahuda teh Yahudi gitunya. Yahudi teh Yahuda pasti kene putra Nabi Yakub alaihi salam. Sabab Yahudi ngarasakeun sirik ka Nabi Yusuf. Kisah Nabi Yusuf panjangnya. Nabi Yusuf ketika diangkat raja, Yahuda kajen teh Nabi Yusuf ayeuna jadi raja, tapi tetap golongan kuring cek manehanana bakal loba. Timbul ka dieu nepikeun ka dieu ngaranna golongan Yahudi. Jadi Yahudi teh lain agama, tapi ngaran hiji jalma teh Yahuda jadi we Yahudi. Wa ja'alnahu salihina anbiya. Ku Allah dijadikan keturunan-keturunan Nabi Yakub alaihi salam mangrupikeun mangpirang-pirang nabi na Allah, rasul na Allah, nu sainggakeun aranjeuna anu ngabela kaseuseurana nyaeta di kota Palestina, nyaeta disebutkeun Baitul Muqaddas.
Mata Baitul Muqaddas itu adalah kiblat pertama orang Islam. Mata pantesnya urang kudu berperan pisan kanu namina naon Palestina atau Nabi Masjidil Aqsa, sebab itu adalah milik orang Islam. Mata lamun urang teu bisa berjuang ayeuna ka kota Palestina merangan orang-orang Yahudi anu keur ngabantai orang-orang Islam di Palestina, minimal urang moal poe ngadoakeun ka jalmi-jalmi anu keur berjuang di kota Palestina. Sebab urang sebagai umat Islam berperan pisan kanu namina Baitul Muqaddas, sapertikeun urang kudu ngabelana ka Masjidil Haram jeung Masjid Nabawi. Itulah kisah sepintas Nabi Ishak dan Nabi Yakub alaihi salam. Karena Allah dalam Al-Quran menerangkan bahwa kisah-kisah para nabi itu harus dijadikan bahan untuk meraih ridho Allah. Dalam arti jadikan pelajaran bahwa ternyata para nabi pun mereka berjuang demi membela agama Allah tidak semudah membalikkan tangan. Yang baiknya kita ambil, yang buruknya kita tinggalkan. Mudah-mudahan menjadi motivasi bagi kita semua dan menjadi peringatan bagi kita semua bahwa kita itu adalah termasuk orang-orang sebahagian yang dijadikan oleh Allah yang selalu dan selalu menyiarkan agama Allah, karena kita harus menjadi penerus para nabi terdahulu yang sudah bela agama Allah dengan cara berdakwah, dengan cara menyampaikan hukum-hukum dari Allah. Nah, tapi tetapnya orang kudu bisa ngabedakeun, nya ngabedakeun mana syariat Nabi Muhammad, mana syariat Nabi Ishak, mana syariat Nabi Yakub. Maka penting kurang dikumaha dipelajari. Mudah-mudahan manfaat. Shadaqallahul adzim. A'udzu billahi minasy